awewe rek lalaki temenang kiih bari nangtung titik aturan lalaki kenahun nangtung oge nyir belak cangkeng anakun tanggal jauh di situ bukakeun seletingna tongholkeun huluna atuh huluna teh culang jilo cek huluna teh nyir cang cen euy seharian aku dipendam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha dararama? Sararehat. Alhamdulillah. Tunuh jan. Ngopi jan. Ngopi atuh. Meuli. Singkong Pak ngajawab salamna siap. Siap. Diduakeun nu ngajawab salam mudah-mudahan sing barokah dunia akhirat. Amin. Sing loba duit. Amin. Sing kabayar hutang. Baroga hutang. Nu bener. Baroga hutang. Yang lunas teh. Bayar. Hari udut beki hutang dihantep. Sorry ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahallan nikaha wa nadaba ilaih li'annahu min sunnati rasulillah wa harrama sifah li'annahu min sifatil jahiliyah ashadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du qala Allahu ta'ala fil quranil karim wa huwa asdaqu wa ahsanul qailin a'udhu billahi minas shaytanir rajim bismillahirrahmanirrahim وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ وَقَالَ نَبِيُّنَا مُحَمَّدٌ sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam an-nikahu sunnati faman lam ya'mal bi sunnati falaysa minni wa qala aidan fi hadithil ukhra kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba qalu wa man ya'ba qala man ata'ani dakhala al-jannah wa man asani faqad aba. Tabarukan bidu'a Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sadatina ashabi rasulillahi ajma'in. Amin. Amin. Allahumma ja'al ijtima'ana hadha ijtima'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan maghfura wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mashkura rabbi israh lana sudurana
wa yassir lana umurana wahlul uqdatam min lisanina yafqahu qawlana. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin birahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Muradibul awqot, pengatur waktu, pemindah acara. Anu parantos ngudarjang ngabagi detik protokol disebutna atawa MC. Pangersa pun lancet, yang masya Allah malam ini luar biasa berseri-seri. Ganteng na mengundang bidadari anjay. Ya kasep nama beda-beda tipis jeung aing gitu dah. Orang doakeun mantenna mudah-mudahan sing panjang yuswana, barokah milik rezekina, ditambih-tambih barokahna, ditambih-tambih ilmu manfaatna, ditambih-tambih istrina. Kada geuning rada khusyuk geuning amin. Mudah-mudahan mantenna sing ditetepkeun husnul khotimah amin. Amin. Ya robbal alamin. Hatur nuhun pangersa tos ngarencangan. Oke teh hilap yang teristimewa pada malam yang berbahagia ini para juama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda. Tikawit Bapak Kepala Desa yang mempunyai wilayah ini atau yang mewakilinya. Tikawit Bapak Kepala Desa dugi ka Ketua MUI Desa, Ketua BPD, Ketua Linmas, Ketua Pemuda, Bapak RW, Bapak RT. Aya RT na? Aya RT na? Di mana? Mana teh? Yang malam ini si RT-nya nyumput. Doakeun mudah-mudahan Pak RT sing panjang umur, sing dibere kasabaran anu badag. Sebab ayeuna nama jadi RT kudu torek. Bener deh. Lain torek teu ngadenge, lain torek teu nangkap kana suara, lain torek budek, lain torek bolot, tapi kudu nong torek. Nong torek. Tinggal bibir aing. Naon cenah nong? Si eta mun nelek-nelek bibir aing. Kudu nong torekeun ayeuna nama jadi RT. Bener teh? Naon sababna? Ceuk batur RT pangkat paling rendah, ceuk batur RT jabatan paling handap, ceuk batur RT gaji nage eueuh nu nyahoeun. Heuh bawaning kuleutik meureunan. Tapi hampura ece sanajan disebut kubatur jabatan panghandapna, kubatur jabatan pangrendahna, kubatur disebut gaji pangletikna, hampura palebah pagawe, palebah pagawean, palebah kinerja RT numpang deket najem masalah. Hidup RT. Anjay. Nah ini jadi kampanye si RT ya teh. Sok buktikeun. Pada jadi cemoohan orang, saling disalahkeun RT, sagala disalahkeun RT, padahal kinerja jeung sagala rupana nama si RT nu digugunying ku masyarakat. Bener? Tatanga imahna kahuruan RT diteang. Bener teu jeung? Tatanga hayamna aya nu ngabuadoh RT diteang. Tatanga anakna reuneuh. RT si RT nyau aing mah teu miluan ngareuneuh. Pokona duakeun RT di dieu mudah-mudahan sing barokah amin. Amin. Yang teristimewa guru-guru sim kuring anu tos sababaraha kali pendak abdi ka urang dieu. Abdi jeung urang dieu geus asa jadi dulur mudah-mudahan sing jadi dulur ila yaumil qiyamah amin.
berguru-guru Simkuring, asatid-asatid, ulama-ulama Bandung Barat, ulama-ulama wilayah ia, ulama-ulama nu aya di kampung ia, para kiai, para ajengan, para ustad anu biasa mere ilmu ka urang setiap minggu, bahkan setiap saat ka anak incu urang, guru-guru Simkuring, doakeun sing palanyang umur. Amin. Amin. Sing tarik tadi ngadoakeun kiai. Amin. Amin. Api-api teu butuh sia ka kiai. Engga nanya ka urang dia butuh teu ka kiai? Butuh. Eta nu teu ngajawab juga teu butuh geuning. Butuh teu ka kiai? Butuh. Butuh teu ka ulama? Butuh. Nyaah ka ustad? Nyaah. Nya naon? Goblok nya mere. Da jeung heuheuhna liwat ustad teh aya di kunci panto. Mama, mama, tulakan deui panto cenah aya si ustad liwat bisi nginyeum duit deui. Anu kitu kudu dicekek ku jurig teh. Mata punten abdi mah berkali-kali nyarios, abdi paling teu setuju, paling ijib, paling teresep lamun aya jelema leuwih ngagung-ngagung kiai anu jauh tapi ka kiai anu aya di lembur sorangan sia teu sopan-sopan acan. Nah, makasih. Mori datang kiai nu jauh mah. Mun hayang nyipok poe taing. Lain ulah di jauh, lain ulah dimuliakeun. Lain ulah dimuliakeun. Kiai datang tinu jauh, kiai tinu jauh, kiai tinu jauh, lain ulah dimuliakeun, lain ulah dimumule ku urang. Da meureun sarua ulama, meureun sarua kiai, meureun sarua ustad, tapi ngamuliakeun kiai anu jauh. Tong nepi ka ngaleungitkeun hormat jeung takdimna urang ka guru-guru urang nu aya di lingkungan urang. Amin. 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 Anu puguh mah ketika kucas aya nu maot mah moal neang nu jauh moal. Bener teu? Ya. Tos ngaji penting ayeuna pusek teh isukan aya nu maot nelepon aing mah. Neang aing mah. Nelepon ka aing. Cik aing teh teuing lain urusanun aing. Bener teu? Leres teu? Kiai setempat di Badega, ustad setempat di Piwara. Tapi ka urang geus teu asa-asa tutah titah ka kiai, urang geus teu kagok-kagok minta tulung ka ustad, senantiasa ustad minta tulung. Leres teu Umi? Nu tahlilan kiai nu marhaba. Kiai. Hayang atuh euceung ngajawab euceung. Sakunaon mah tetamu? Mungkin terkesima ningali aing. Coba balikan deui, sok ngajawab, siap? Ya. Nu teu ngajawab diduangkeun sing teu bisa hitut, siap. Anjir ka bebengkeun. Coba balikan deui. Aduh. Nu tahlilan kiai. Nu marhaba kiai. Ngurus mayit kiai. Ngagotong mayit kiai. Oh, jadi ngagotong mayit di dieu ku kiai. Mun ku aing dibabetkeun. Urang geus teu asa-asa, Umi, tutah titah ka ustad, geus teu asa-asa miwarang ka kiai, tanpa pamrih selalu mere tulung ka urang, selalu ngalayanan ka urang, bahkan teu cukup mere ilmu ka urang, ka anak incu urang, tanpa pamrih mungeun digaji, teu aya kiai nu hayang digaji, teu aya ustad nu hayang dibere duit. Eueuh, kiai nu beukeun amplop eueuh. Cicing lah dengan guna lain can beres ngebangus ya. Awak kiai nu beukeun amplop umi awak. Atuh pan ari eusina nama duit guys. Bener tuh guys. Bener. Atuh sah nu teu butuhkeun kana duit. Eceu butuh teh kana duit. Atuh kamu aing meureunan. Al ulama kasiroj ayat nurun fi qalbil insan. Ayana kiai, ayana ustad, ayana pasantren, ayana ajengan, ayana pangaosan, ayana majlis taklim, loba santri, loba ustad di lembur urang. Umi, eta nu bakal nyaangan hate urang dunia jeung akhirat. Amin. Amin. Butuh teu kana cahaya? Butuh. Apa ningali aing aya lampu? Bener teu? Coba ieu lamun lampuna kabeh dipareuman poek mah. Keur mah poek aing na oge. Poek. Heeh nya. Mah nya aing ceramah huntu nya bubur di sana.
apanan rawaskeun meureunna. Abdi tiasa ningali ka Mustami, Mustami tiasa ningali ka abdi, leres teu? Bener teu? Sok tengah peuting nini-nini hayang kahampang. Jeung si Imah teh kasalakina. Abang, naon sia teh gogorowan? Aing hayang kiih. Oh, hayu atuh ka ditu ka jaman ka WC teh. Pan hujan badag tadi bari tiris bener pareum lampu poe anteur kumane. Aing geus sieun nganteurna oge teh salaki. Nago ge kadinya di dapur lur kompor. Eta ku tega salaki gembleng. Jeung ngawaro deui pangajikanana teh. Gidi ka dapur lekacat naik kana kompor. Tong dibayangkeun gembleng teh deuleuh sia teh. Heuh, da kabayangkeun heuh urang. Naik kana luhur kompor porosotkeun meureun eta naha. Heuh garasina. Begitu si emak kehampangan dina luhur kompor. Eh pan sok ngabiri gidik lain. Eta ibu-ibu lamun kehampangan sok ngabiri gidik tara. Nah, bohong sia. Lain sok naong deh kan sia. Atuh pan aing ge boga pamajikan di ieu sok naong jeung dong sia. Da abdi ge pan gaduh bojo pangresa di bumi. Setiap balik ceramah, bojo uing sok hayang dianteur ka WC. Ke pamajikan teh ayah anter dong ke WC. Dijawab ku aing siap. Anteur ka WC ka ditu ka pengker. Karang ngilu ka jero WC uing mah ngadagoan we na panto bari ngadengekeun. Menyir sorakiin ada gitu. Eta sorakiin randa beda jeung Parawan. Hah? Kumahari Parawan? Parawan kumahari. Nah, kieu ada gitu. Oh, ini mah permintaan pangresa. Tah sorakiin Parawan mah kieu ada gitu. Lain ces, ces kena ge. Memangna ban kempes ya. Kieu tadi gitu. Rumahnya apa hoi? Eta si emak begitu apai-apaian lengena rengse kehampangan begitu apai-apaian pananganan neangan gayung neangan cai jang cecebok cai jang nisang tekapangi sabab kondisina poek gelap gulita apai-apaian lengena tak kena komban minyak tanah. Dengan kena lah siap. Eta minyak tanah dipake ngisang ku si emak. Mungkin seperti itu. Beres ngisang ku minyak tanah. Ya cenage ustad muni kitu-kitu teuing. Muni isan es jorang umi punten. Da kedah jelas. Margi pan dicontohan meureun dina agama oge aya ilmu fikih anu nyaritakeun bab susuci bab tohal. Bab susuci umi punten kudu detail. Mata ketika guru urang nyaritakeun bab susuci, nyaritakeun bab bebersih tong disebut jorang dan memang kitu aturan maena. Cing guru urang nyaritakeun bab susuci dina mingonan nepi ka detail diomongkeun, nepi ka detail dicarita cara-cara ngisang dan lain sebagainya disebut jorang tuh. Tuh cek aturan agama contoh awewe rek lalaki temenang kiih bari nangtung titik aturan lalaki kenahun nangtung oge nyir belak cangkeng anakun tanggal jauh itu bukakeun seleting nenek tongholkeun huluna. Atuh huluna teh tulang jileung. Cek huluna teh anjir cang cenah euy. Seharian aku dipendam di dalam. Disintreuk helmna jebrot. Lalaki mangunaheun wae Haji. Tapi mohon maaf kepada para wanita, kepada kaum Hawa. Jangan sekali-kali memberanikan diri atau memaksakan diri kalian kencing sambil berdiri. Kenapa wanita tidak boleh? Karena takut mengawer-awer.
Nangan teh wajib hari bahasa Indonesia na awer-aweran teh. Iya, aura-aura. Nangan bahasa Indonesia na aura-auran teh. Iya, pokoknya mas. Burah wehan lah pokoknya. Tak itu ngeunahna jadi orang Sunda teh guys, bener teh. Matak tong era ngomong Sunda, urang mah urang Sunda, asli suku Sunda lain suku Jebra, bener tak? Lain tuh mengenang bahasa Indonesia, mangga ngomong bahasa Indonesia, kita urang teh urang Indonesia, meureun negara kesatuan Republik Indonesia, ngantong sok maksakeun ari teu bisa mah. Ibu-ibu teh biasa mah suku teh toh. Legek Indonesiaan beguk henteu. Awangkong jeung anak mata geuningan. Cok ini nanti, Dede nanti jangan ngilu ya. Cok udah nanti ya bahasa planet mana. Kalau ngilu nanti kamu mama sintrek loh. Hari budak nanti ngilu ke rumah sakit ke puskesmas. Dernya ocai budak nanti dangalian. Bangor. Di soledad. Guh rante labuh budak nanti pan molot. Cok ini nanti, tuh kan akibat tidak ngawaro. Tidak ngawaro ke mamang, jadikan dede tiga deblung. Dengar ruksak bahasa nu kitu. Aya hiji deui nu hese di Indonesia keun teh, lamun tukang ngusep celom giriwil, naon bahasa Indonesia na celom giriwil? Hah? Anjlomkeun. Iya, anjlomin. Aya di dieu tukang ngusep? Aya di dieu tukang ngusep? Nah, dengarkan tukang ngusep. Coba ibu-ibu, aing hayang nanya ke ibu-ibu. Bu, ridho teu boga salaki tukang ngusep saumur hirup? Sing tarik ridho tuh. Nah, dengarkan tukang ngusep. Mana tukang ngusep ya? Lain cek uing, bah, lain. Tau cek pemajikan abah. Tapi orang omean nih punten. Punten orang omean. Mun bisa mah kumaha cara napan ari hoknan ari ngusep mah hobi umi. Lain pegawaian ngusep mah hobi karesep, sementara setiap jelema mikaresep karena hiji perkara tong hari ganing batur pamajikan atawa dulur sorangan nyaran moal ditarima moal diwaro, bener teh? Ngan kumaha ye carana ngusep urang tersalurkan jeung pamajikan tong matak pasea sareng Allah ulah jadi doraka. Kang bengekeun tukang ngusep memeh ngusep teh salat heula. Beres sholat wiridan rasa kodok beres wiridan yasin 13 nyapan ame terjadi beres wiridan cokot jejer ka imah bebeja ka pamajikan mama papi terek ngusep hampurannya bisi tebalik saputing ayeuna bisi dua poe tebalik tah jang bekel poe ayeuna sapoeun 2 juta ridho teu tuh jadi ridho siay tadi teu ayeuna ridho cek pamajikanna siap ayah geus saumur hirup sugan siang ngusep ka walungan nu penting sapoena 2 mantap. Bisa laki nanti bangkrut tapi akhirnya gitu. Jadi mawa jejer lengkahkan suku bismillahi tawakal Tuhan Allah la haula wala quwata illa billah. Ya Rob, kewajiban abdi ka Gusti salat nu 5 waktu teu kakantunkeun nepi ka wiridan jeung ngaji Quran. Kewajiban abdi ka nu janten bojo, abdi teu ngantunkeun geus dibekelan ku abdi 2 juta. Gusti, salametkeun abdi nepi ka walungan meunangkeun naon teh lauk anu ngeunah tur badan. Bismillahirrahmanirrahim. Setiap lengkah tuturkan ku bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bari mawa jejer teta jentasna. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Mang ka mana? Bismillahirrahmanirrahim. Ngadudu deui wiridan maca bismillah. Nepi ka tempat bismillahirrahmanirrahim asupkeun eta upana kana kail bismillahirrahmanirrahim. Alungkeun ta eta naonna? Oh, pirangku saya jejer di alungkeun. Oh, saya tanya kumul-kumul. Bismillahi Allahu Akbar. Cek lauk teh anjay. Kadang ngeunah yeuh mah pancingan teh cenah. Begitu nyangut
Umi punten surga dunia bagi tukang usup mah eueuh deui iwati ngabudubugna jejer sanajan kadupa kusna capit. Cek tukang usup tong waka dibedol lamun nyangut bisi pegat tanaga lauk gede kene berean heula terus bari baceo nungguan leles lauk teh yeuh biwir teh maca tas be hangap ye jejer yeuh. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allah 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 geus rada leles bedol ceprut teh pegat bagong. Tungtung nama eta wirid bismillah beak dihakan bagong. Atuh lain bagong inna lillahi wa inna ilaihi rajiun cek babaturanna teh saha nu modar goblok. Balik deui ka nini-nini nu nagog tadi dina kompor. Ieu can beres ieu, awas. Eta si emak ngisang ngaku minyak tanah beres ngisang angsrodkeun lancinganana sup ka kamar satengah jam kemudian si emak karasa ateu. Jadi si emak teh protes kana jadi salaki. Abah. Ieu kunaon yang tai aing rarateun? Kunaon atuh sia teh sok gagabah cek salakina teh bisi aya sireuman pan tadi dina kompor nagok coba pangneuleuankeun ku maneh tuh ayo atuh cenah buru nongeng maneh nongeng kebayang nongeng enak kasurnya singkapkeun mureunna teh cek salakina teh daeuna naonan sia teh eueuh atuh damaran ku maneh caangan. Lain ku senter, lain ku baterai, lain ku HP. Dor ku korek. Begitu si emak nongeng cek. Tatidinya aya carita nini-nini yang cadukna kahuruan teh tah. Anu sok dipake jampe geuning pangeresa baheula mah lamun kuin pabujud geuningnya keur main langlayangan pabujud ta jampena teh eta. Henteu nini kahuruan cenah. Asbabuna julna teh eta teh tati si nini-nini eta bangunanna teh banguna. Pikir we umi ku urang lain ngomongkeun jorang, lain sebatas seserian hungkul, eta nini-nini eta si emak kakarak pareum lampu nepi ka kahuruan bujurna. Komo lamun hate urang anu pareung tina cahaya. Dunia akhirat cilaka na'udzu billahi min. Amin. Na'udzu billahi min. Otak atoh bingah gusti di lemur ieu seueur keneh guru-guru urang seueur keneh pasantren seueur keneh pangajian mudah-mudahan sing diamankeun lemur di dieu amin sing diberkahkeun lemur ieu amin mata abdi husnudon begitu dongkat di bumi wasilah kang adek baso neleponan ka abdi tapi kamari ti isuk pabingon hoyuh neleponan Ustad, geus mangkat can, keh heula ade sakeudeung deui. Da beurang keneh atuh sia teh ieu teh pilih hilap cenah Ustad. Aing geus make baju arek asup kana mobil arek ngalengkah kitu kiriming ditelepon teh ade deui. Si ade deui cenah. Naon ade? Pilih hilap teh da aing karang ngalengkahkeun suku ade. Cenah kukul dipoto ku aing suai. Nepi ka dieu alhamdulillah abdi pingal amar watas suta gusti atau kang haji ningali jelema masyarakat di malam satu tanggal maulid ieu aya pangaosan wasilahna sohibul bait nepi ka pinu tepuk tangan buat orang sini dimiti ibu-ibu bapak-bapak para santri bodak ngora santri ayah santri ya. Santri ayah santri santri ya santri hurra mantap yeah kang sing atau ayah santri mi sing bunga loba santri loba pengajian bakal nyaangan kana hate urang da ieu teh dararatang ka dieu teh meureun lamun dina hate urang eueuh cinta kana pangaosan eueuh cinta kana pengajian ditemani oleh Kiai Haji Muammar ZA Internasional yang aduhai eta sorak mudah-mudahan sing panjang yusuf amin dalamun nganalkeun hawa nafsu mah ece teteh akang punten wayah kete ka hayangna mah urang beres hujan teh mayoy bener teu da ibu-ibu hayangna mah sagoler we di imah bari nyeklan remote nonton sinetron
bapak-bapak paling yang ada di imah. Harapun imah dina naon, dina kursi beri tumpang kaki ditemani kopi hitam yang ngebul. Jai, centang ku NPO. Dagor ku gorengan hangat. Dagor ku ne huluna kena tembok. Modare kali dekat. Da budak ngora ge sarua ka hayangna bedak bener teu. Hayangna mah urang teh ulin-ulinan, nongkrong-nongkrong, game online, FF, ML, Mobile Legend. Ridoleuh aing. Anu herona si Cilong teh geuninganna. Maanya hoang. Nya, anu awewe mah dibungkeut buukna eta mah si Laila. Lain osok-osok dengekun hulas ya. Sudon kain osok. Tara uca abdi mah cukupnya hoe hungkul. Oh nuk itu bening permainan barudak teh. Abdi mah cukup hoe nyaho. Man kadang-kadang barudak sok ngajakan main. Adi layanan ya kuat. Ayo gak damung ya lehat udah. Tapi kulantaran dina hate urang uca punten akang Umi teteh. Dina hate urang aya rasa cinta kana pangaosan, aya cinta kana Al-Qur'an, aya rasa cinta ka guru-guru urang, aya rasa cinta ka kiai-kiai urang. Rela berbondong-bondong darah rongkap di bumi na masing-masing ka darareu. Tong leutik hate nu ngariung di dieu bakal dihampura dosa-dosana. Amin. Amin. Manin takola liatangan lama ilma gupirolahu kobla ayah tua jaminan kahiji samemeh ngalengkah kedua suku niat dina hate arek tolak nges muruluk manten dosa dihampura ku Allah amin. Amin. Harayang dihampura dosa? Ya. Bener. Ya. Haroyong dihampura dosa? Ya. Cung nuboga dosa? Cici tahan lengena tahan set rongkap jen laku aing set. Nah yang tengah cung kabehnya. Ongko hayang dihampura dosa tapi teu ngacung kabeh. Coba sakali deui. Harayang dihampura dosa? Ya. Cung nu boga dosa. Set tahan cicing set set. Set nu teu ngacung berarti dosana panglobana eta. Ye, pan dosa mah kudu di aku, guys. Bener teh? Pang geblek-geblek na jelema migawe dosa bari terumasa kana dosana tak itu hurungkeun keur maing weh. Pang edan-edan na jelema migawe salah terumasa kana kasalahanana keur masalah terumasa double salahna ge. Leres. Leres. Masih kene hade kene jelema dipandang ku batur sebelah mata disebut ku batur tukang bobok tukang tarok tukang morosotkeun tali anerok tukang ngarorojok liang heuh eta premanisme we disebutna arogan purah maksiat purah berdosa maaf Umi beuteung jelema eta nu pangheulana dihampura ku Allah terus teh kade kene jelema tukang maksiat tukang dosa tapi ujung-ujungna istighfar tobat ka Allah daripada jelema nu sok suci teh geuning sok ieu meni geuleuh meni asa aing panghebatna well gitu atuh tak atuh nyebut well sare ame kompa balikan deui. Muni asa aing pang hebatna. Muni asa aing pang beungharna. Muni asa aing pang geulisna. Muni asa aing pang kasepna. Muni asa pang beungharna. Bye. Geuleuh abdi mah ngaji kana kitu teh urang mah sabawa kana sok kitu. Nah, tapi aing jadi kababawa wel-welan eta teh teh gunana. Kami mimitina mah dina video eta teh ngaji. Si saha teh? Si Jek. Si Jek. Nyebut abang atuh si teh kakolot teh. Abang Jek kitu Bang Jek geuning aki-aki rabi jeung budak leutik si Kancil. Budak leutik aya di sisi jalan sampeurkeun motor king. Wow. Wow. Budak leutik pan ngajawab. Wow. Ais cek Bang Jek teh, "Kamu sedang naon budak leutik?" Pan budak leutik ngajawab, "Jangan panggil aku budak leutik, paman."
aku sudah buluan. Aing mun hayang nincang tong budak eta geuleuh aing. Meni asa aing pang pinterna nganggap ka batur selalu jelema bodoh. Meni asa aing pang beungharna pang hebat pang gagahna selalu menganggap hina kepada orang lain. Hampura Kang, maneh disebut jelema beunghar teh kulantaran aya nu miskin. Bener teu? Sia disebut kasep aya nu demek belegung. Bener teu? Leres teu? Sia jadi bos beas kulantaran aya patani, sia jadi bos duit kulantaran aya pembeli, sia jadi tukang dagang kulantaran aya pembeli. Moal aya jelema beunghar, moal disebut beunghar. Lamun eueuh jelema miskin, betul? Betul. Makanya harus bisa saling menghargai. Kalian disebut kaya karena adanya orang miskin, kalian bisa dihargai karena kalian bisa menghargai orang lain. Well. Leres teu? Bener teu? Mau sombong mau cemburu, arek sombong kunaon di hadapan Allah dah. Kalian lihat yang kita sukai ada satu film Naruto. Nyaraho si Naruto? Tapi aya nama si Naruto teh geus jadi Hokage heh. Hokage ka-7. Da aya nama si Naruto teh geuning geus kawin jeung si Hinata. Nya. Boga anak si Boruto ngaranana teh. Ari babaturanna mah si Sasuke, Sasuke mah geus kawinana teh kawinna teh jeung si Sakura. Boga anak si Sarada. Si Kuramana teh geus maot ayeuna nama. Sok Umi tempo lamun Umi nyaho kana film Naruto. Si Naruto padahal elmuna teu tinggi, si Naruto padahal jurusna teu bogaeun jurus nu sejen ngan kage bunsin we. Tapi kunaon si Boruto si Naruto bisa berhasil? Naon sababna? Si Naruto teu boga sifat sombong, jelema nu sombong mah Umi pun teu isukan pake toge bakal digugrakeun ku Allah. Nauzubillahi min. Urang arek sombong, sombong kunaon tong jauh-jauh ka akhirat, tong jauh-jauh di hadapan Allah. Arek sombong ku harta ulin ka Mekah. Amin. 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 Di Mekah mah beungharna urang Indonesia eueuh satai kukuleunana jeung beungharna urang Saudi. Tapi keur nongkrong di payuneun hotel teh aji. Nuju beres umrohan keur wudu dewe di hareupeun hotel. Salebet teh aya mobil Mi panjang badang, mobil GMC Sport. Aing meni ngelai nempokin mobil baning ku hayang gitu dibuka pantona teh hareupeun abdi Umi mobilna teh dipencet di hareup muka pantona teh di ditu mah tip beda jeung mobil urang main dudut mukakeun pantona teh sakali muka rajet teh tadi di ditu mah dipencet tip muka burudul teh Umi tina mobil kalaluar doma. Mobil saendah-endah, mobil saalus-alus dipake ngakut doma. Jurik deceng teh katipu aing. No, ari di Indonesia kakarak gableg Avanza oge meunang ngirit. Atuh dah tatangga ge nyahoeun dina mengkolna atuh. Ngirit cidare kiridit. Begitu ditua saya celunas. Gitu di rem ngadadak magut. Kok teu kabayaran meureunan. Kakarak boga mobil meunang ngiridit ge meuni sombong. Mung wauh jeung tatangga, liwat hareupeun imah tatangga ditutupkeun da sieun tatangga ngilu. Nauzubillahi min. Nauzubillahi min. Umi, urang mah jauhkeun sifat sombong. Rumasa urang mah loba dosa, rumasa urang mah loba maksiat, rumasa urang mah loba kasalahan di hadapan Allah. Cicing aing keur sedih. Rumasa ieu leungeun loba kene dipake nyaoh HP tibang Al-Qur'an, bener teh? Sok, rumasa ieu ramo loba kene dipake tep-tep layar. Check out dina Shopee ka imah teh ngan paket mah.
muka tempuhan salaki dengan moyon di tempatnya cangcut deh. Utang deh. Rumah saya orang lengan teh Umi loba kene dipake maksiat, loba kene dipake doraka daripada dipake toat. Rumah saya sampean teh Umi urang loba kene resep kene dipake karena tontonan daripada karena pengajian tuntunan. Tapi kulantaran sakitu sanajan kitu oge Gusti penting ayeuna hayang dihampura dosa urang sararea. Amin. Astagfirullah Rabbal Astagfirullah minal khotoya sadayana astagfirullah Rabbal baraya astagfirullah minal Allah bakal nurunkan malaikat rahmat. Tadi abdi ngobrol sareng Kang Ade, sareng rakana Kang Ade. Kang Ade boga saderek ditikahkeun dinten ieu, hajat dinten ieu, geus halodo kamari lilas nu sakitu lila na halodo, breg dibere hujan, mudah-mudahan nu hajat nu ditikahkeun singgar de milik. Amin. Amin. Abdi ge muni reuwas ningali hujan badag. Katempona ku urang hujan sote. Awas. Eta teh hujan teh lain sahujan-hujan. Eta teh cair. Urang mah geus melotot ci eta. Hayang disebut malaikat. Aing nyebutkeun malaikat, aing beusi disebut murid nasi gupron. Ngan eta itungan cairna, itungan hujana sing jadi itungan rahmat lungsur ka lemur ieu. Amin. Amin. Kira-kira panginten lamun dibahasakeun urang maka malaikat saur Allah. Hei malaikat. Malaikat ngajawab saur malaikat. Kaulanun Gusti. Nyir ngunahun ya salon. Ngunahun wak. Doakeun tukang salon sing ka surga. Jung salon salon. Ame bisa karaokean ge di surga. Saur malaikat, aya pikeur saeun naon Gusti abdi di saurang. Tobat. Gusti tobat. Dengarkan heula sia ngawayang-ngawayang. Saur Allah, hei malaikat, tuh di kampung, oh ayah itu geringan, tuh di kampung Panyindangan peting ayeuna loba hamba-hamba aing anu keur ngalaksanakeun kawajibanana, ngabuktikeun kacintaanana ka aing saur Allah, ngabuktikeun kacintaanana kana syiar aing, ngabuktikeun kacintaanana kana pangajian kana agama aing, ngabuktikeun kacintaanana ka nabi aing, peting ayeuna loba berbondong-bondong dararatan peting ayeuna malaikat wayahna turun ka kampung Panyindangan. Amin. Saur malaikat, mangga Gusti. Begitu malaikat turun ti langit. Kira-kira lamun kareungeu maka tingali kurang kitu ngan teu katingali. Begitu malaikat ka dieu nyaksian saur malaikat. Amuing amuing. Cicing ada ngegeun. Cetan mah teh mismolotan. Laras pisan Gusti geuning urang panjenenganan teh ahli ngaji. Amin. Amin. Ahli talab. Amin. Ahli pangajian. Amin. Gusti geuning ieu jelema di luar dugaan dari biasana nama dina pengawasan hajatan mah sok saalitan ayeuna nama pinuh Gusti bari rupa-rupa oge jelemana. Aya nu nangkep tuur Gusti. Nya wias pangarsa wias tong diomik. Wias wias bae tong diomik. Duh ih jadi nyahoeun ya sararea. Komo nu boleh ditumangan udud we Gusti.
kembali daripada sare mending udud bener tuh nah. Udud, udud. Udud. Mangga Gusti saur malaikat pasihan tugas abdi saur Allah malaikat. Ayeuna keneh cabutan dosa-dosa jelema nu keur tarolap. Amin. Amin. Kumaha Gusti ya jelema nu nangkep tuur? Cabut entong. Naonana? Gua belum tuurna. Ye, sedang. Atuh mun ripuhan batu dicabut urang. Dosa lah, bah bener teh. Ari itu Gusti nu udud wae tadi nikah ngebul jeung celi-celina. Cabut entong. Naonana? Ulah sia nyawana jeung manya begitu pelecus udud kursa ka nya modar. Dosa. Dosa leutik dicabut, dosa gede nu karasa dicabut, nu teu karasa dicabut, eta nu dihaja dicabut, nu teu dihaja dicabut. Dicabut naonana? Dosa. Saur malaikat, aduh alana Gusti, ieu dosa ti urang panyinangan Gusti. Penting ayeuna geus dicabut ku abdi. Da sanajan jelemana loba oge Gusti, kuning dosana oge. Komo nu sok nyanyo obang emok mah Gusti. Anu sok ngariung geuninganna. Bari ngangkatkeun leungeun berjanji. Aing sok ngintip ka tatangga. Kami berjanji. Tapi Gusti ieu dosana ku abdi geus dicacanda. Abdi berat Gusti mamawana ieu dosa ti urang panyinangan kedah dikamanakeun Gusti ieu dosana. Nah kedah dibabetkeun ku abdi ka laut ka ditu. Ulah bisi tsunami. Ka gunung atuh Gusti ku abdi dipiceun. Ulah bisi longsor. Kamana atuh Gusti abdi kedah mabetkeun kedah miceun ieu dosa? Tunggu aing dijawab kieu da. Bikeun we ka jelema nu balik ti heula memeh ngaji beres. Cilecarek mantap teu jadi. Geus jadi unggas. Ye daripada balik mawa dosa bener teu? Mending cicing nepi ka beres. Siap nepi ka beres? Siap nepi ka jam 11? Oh, nu bener. Siap nepi ka jam 12? Ti ka subuh? Cak sia cari cing aing balik ti heula. Oh, berarti aing naon balik ti heula? Mawa dosa. Eh, bareng. Teu hayang aing mawa dosa urang dia. Kaceplosan aing euy. Eta malaikat rahmat ditugaskeun ku Allah nyabutan dosa jelema nu daraek cicing dina tolab ilmu. Abah geuning nikmat cicing dina mingonan teh nu sakitu badag padilahna bakal dihapus dosa-dosa urang. Amin. Amin. Sahurama Allah ka malaikat, malaikat tong wakat ka mana-mana ente. Engke lamun geus beres tolabna, beres pangajianna, kakarak bagikeun berkatna. Ini karena berkat sih teh. Beda ari ahli lelebok. Bagikeun ganjaran sesuai anu disadiakeun, anu dijanjikeun ku guru-guru urang, dijanjikeun ku Rasulullah. Umi abah barudak sing apal ternyata cicing dina tempat tolab ilmu teh rek tabligh akbar, rek rutinan, rek mingonan, rek naon wae pangajianna. Jamku Allah bakal digantian julusuk ka saatan fi talabil ilmi khairum min alfi rahmatin. Teteh cicing liuk dina tolab ilmu teh komo dina mingonan eta teh diitung sajamna bakal dibales ku Allah ku ganjaran anu leuwih hade, leuwih nikmat, leuwih mewah, leuwih loba tinimbang 1000 rakaat salat sunnah. Amin. Amin. 1000
Sumara? Umi kabayang teh 1000 rokaat. Aya nu pernah di dia migawe 1000 rokaat. Nyah, robor. Rajun salat beuki, salat getol keur loba duit. Edan keur loba duit mah kuat mah geureut takbiratul ihram lagi kana kaca musala. Wow. Giliran we teu gableg duit nu nagih loba Bang Emo ku ngalpoe leuleus salatna teh. Amialo. Mun aing jadi malaikat dicekek weh jelema kitu mah. Da urang mah kada pulah pilih kana ibadah. Komo ibu-ibu rek salat make parebut remote jeung budak. Jang cenah nitip remote-nya tong dibikeun ka bapa maneh masuk ditontonkeun kana main bola. Mama rek sholat isya heula meunteung iklan sinetron. Jadi sholat di kamar manehna cumputkeun cenah remote-na dina bantal. Tong dibikeun ka bapa maneh, mama rek sholat. Allahu Akbar. Rejek budak mantri. Mah iklan keneh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kalau mau cek budak nanti, mah ngus deh. Kula bolin amin Allah. Kami Allah. Kula tuh salam-salam acan. Lompat kena TV. Rumah sa Umi, urang mah kana ibadah teh belang bentong. Rumah sa urang mah ari keur inget kana ibadah teh. Ih, boro-boro 1000 rakaat, boro-boro 100 rakaat. Umi cobaan kesukaan cek budak orang. Ya, 1000 rakaat mah beres. Mangga Kang, bilih kiat mah mangga. Isukan cobaan ti isuk. Karak 30 rakaat eta halis tinggaleuna sajadah. Da boro-boro urang mah Kang Ustad punten boro-boro 1000 rakaat boro-boro 100 rakaat bulan suci Ramadan 30 poe aya tarawih 20 rakaat ditambah witir 3 pan urang mah geus milihan imam goblok geuna teh. Engge nyaho ye beungeut-beungeut imam ekspres ye. Ya istilah naon heula kana janela pan geuning mah meh tarawih. Bagian saya cenah dak imam naon? Tong aja nila. Wah, imam bae awak. Dila si eta mah imam anak ge urang pindah ka masjid lebak ka ditu. Beroyok pindah padahal imamna oge ngilu pindah. Jadi dua poe sia lila eta. Jadi ingat maju di kobong pangarsa ngaji punten ieu mah curhat teh sakedap. Maju di kobong baheula da. Saur guru teh tel teh. Pan disebut ka tel teh di kobong kene wae. Tel. Mun teh teh mah aya naon? Eta cenah maneh cenah keur kirang sehat cek acek amat harita mah aakeun keur kirang sehat wayahna maneh diajar ngimaman ka ditu ngimaman tarawih di masjid urang teh ngabebeg nya bari ngadegdeg aduh cek teh mah tong aduh hayo diajar bisi maneh engke ditakdirkeun jadi ustad bisi maneh engke ditakdirkeun jadi imam salat jadi imam tarawih atawa jadi pimpinan masjid maneh moal rempeuk deui moal teu eung deui ari diajar di kobong mah oh mohon acek teh mangga jadi abdi ngawareup ka musola dina panto musola aya aki-aki nanya kan cek si abah teh jang cenah bagian sa imam ayeuna bagian aing cenah bae gue udah ngasih biasa ngawangkung yang siapa tuh bagian aing saya coba ya nol gitu gebernya anjir aing ditantang ku aki-aki siap goblok siapa takut jadi gak bikin pengimaran etat 23 rokaat berwebet diceperkan ku aing 4 menit beres ditempotnya si abah etat mau darti lah goblok macem-macem siapa santri cek aing urang mah kakarak nepi ka palabadinya jang kaset Umi punten Umi hei para pemuda punten tuh tanyakeun ka guru urang tanyakeun ka kiai urang tanyakeun ka ustad urang ternyata dina salat komo deui berjamaah lain urusan laun atawa gancangna nu kudu jadi patokan bener teu kana ilmuna ayo atuh rek emprak masih kabeh mun emprak tiluah. Eh dah leres. Ya ke bangun teu ka harti ka hartos teh. Eta halis kuat ngariut kitu bangun teu ka harti. Coba ku ada di pasihan contoh.
meuning kene gancang make elmu, meuning kene nulaun teu make elmu. Oke. Lumayanlah ngarti. Ibu-ibu jawab. Meuning kene salaki balik teu mawa duit, meuning kene duit datang salaki teu balik-balik. Mening duit. Jadi kemai salaki mah dihakan jurigenya. Wah edan. Atu kemai teu mawa duit. Oge nu penting salaki balik berkah salamet, cager bari sehat. Ari cager jeung sehat mah pan duit bisa diteangan deui isukan atawa pageto. Leres teu? Daripada duit 10 juta datang ari salaki ngajogrog di rumah sakit, tungtung nama duit 10 juta beak pake ngamodalan tangkurakna. Leres teu? Leres teu? Tah ayeuna bapak-bapak urang tanyanya, ibu-ibu cicing heula. Urang tanya, bapak-bapak, kejujuran nana. Bah. Ye, ngomong teh. Bah. Wa. Oke. Meuning kene pamajikan cageur ranyang rajet. Cicing lah teh kitu. Meuning kene ranyang alus pamajikan gering. Meuning nu mana, Bah? Meuning nu rajet. Paduli ranyang rajet oge nu penting pamajikan urang cageur. Pan ari cageur mah nangtang anjay. Bener teu? Cek pamajikan teh aya tong nempor ranyang nu rajet tempo mah mamah mengkung cageur goblok hayu yang sabar rajet ya. Teu bisa dina ranyang di dapur bari gegero. Amit amit pamajikan kitu aing. Tah ayeuna ayeuna pemuda yo siap. Siap pemuda siap. Oke. Meuning kene boga kabogoh gulis tapi beki hitut. Cicing lah dengan kenal jawab. Meuning kene beungeutna biasa-biasa tapi kenal potna normal. Nah, kembae beungeutna biasa-biasa oge nu penting awewe nu penting kenal potna normal daripada gulis tapi beki nyaduk. Gulu di apelan teh malam minggu. Assalamualaikum sayang, Aa datang. Cek ke Bogor nanti. Gening cina Aa. Aa silahkan masuk. Masuk kain. Aa silahkan duduk. Aa silahkan diminum. Pres. Nah cina tengok-tengoknya nengok cina nyeri buteng beri lumpatnya kelep pek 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 pek. Tuh aing diduruk kalau begitu mah. Mana atuh anu alus lain urusan gancang atau laun nu penting make ilmu siarek gancang siarek laun nu penting ilmu na rapi. Betul. Betul. Mana atuh anu sae khairul umur au satuha pertengahan. Amin. Amin. Gancang teuing ulah jadi imam teh laun teuing ulah. Ulah abong kene pernah ka Mekah. Dur ngimaman subuh maca Yasin. Nya sae wae haji eta oge sae ngaos Yasin ngan di urang mah sok pibangus. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Atuh makmum nang ngakarenya beruah. Cuk makmum teh ha. Yasin. Mau wale cenah mah. Baru di bejaan batuan di tukang Yasin dah. Pusing ieu mah. Di urang mah karak pelbadinya, karak nepi ka dinya urang teh rumas. Ngan mudah-mudahan balik ti dieu dosa urang sing aya dina hampurana Allah, bubar ti dieu urang sing ngaraung ganjaran leuwih hade, leuwih mulia, leuwih utama
tinimbang ribuan rokaat sholat sunat. Amin. Kedul we urang sholat sunat boro-boro ribuan. Kedul we urang ibadah ka Allah. Atu sing darek minuhan kana ningonan. Amin. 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 Osok maringonan. Ibu-ibu osok mingonan. Percanten ka ibu-ibu. Hari bapak-bapak aya mingonan. Aya mingonan bapak-bapak? Iya. Mingonana ieu mah mingonana aya. Hari jelemana aya. Alhamdulillah. Tapi ari palebah ibu-ibu mah pan sok leuwih rempeug ibu-ibu. Ya. Ibu-ibu mah kararampakan. Abdi oge ya Allah sok kagum kitu kana panguasaan ibu-ibu mah bisa mengalahkan jumlah daripada jumlah yang pengajian bapak-bapak. Amin. Sok ibu-ibu